Aing goblok kan. Aing mati mus lising, mus lising ha. Udah hati itu nah ada aing dah buka aing. Mana si abah itu naik kaki deui. Iya, duit, ngojek lah bidang nih. Ah. Udah sih ah. Nah, ampun tiga budak kitu. Ah, aing ah. Kunaon ah? Beungeut ini susah gitu. Kasusah nu ningali lebih urang susah na. Aing datang teh kieu deui, kieu deui. Kasusah deui susah deui. Aing kira kan loba duit aing datang. Ieu, Pak. Aing mah nyumput ka dieu teh euy. Nyumput. Hukum, Pak. Dikekeun aing. Di isuk-isuk teh kayu lising aja dong di imah aing. Naon? Lising. Lising, heeh. Aing mah. Atuh sarua kitu mah urang aing ka dieu kan nyiuhan. Terus ka dieu teh atuh aing mah susah pas aing euy. Moal bener ieu mah.